Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu dan para jamaah yang dirahmati Allah, salah satu kebahagiaan saya sebagai anggota dari Persatuan Islam Batu Nunggal adalah hadir di PC-nya sendiri. Karena seringkali ada sebuah pertanyaan, hari Ustadz Ucu sudah di luar, hari di jero karena dipakai. Sebetulnya bukan begitu, tapi setiap mungkin ada acara, mungkin selalu belum sinkron waktunya. Dan alhamdulillah pimpinan cabang Persistri Batu Nunggal sudah memberikan informasi kepada saya beberapa bulan yang lalu di bawah Bidgar konsultasi keluarga. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini jadi wasilah yang mudah-mudahan semua dari jamaah-jamaah yang hadir, terutama taskil dari Persistri Batu Nunggal, akan menjadi sebuah embrio untuk program-program dan bidang yang lain, bahwa ternyata untuk mendatangkan jamaah itu mungkin diantaranya harus memberikan stimulus bagaimana program itu bisa dijalankan oleh semuanya. Itu yang pertama. Jadi ngaturkeun nuhun terutama KPC Persistri Batu Nunggal dan semua dari yang hadir pada kesempatan kali ini. Kemudian yang kedua, saya beberapa bidang konsultasi keluarga seringkali ada yang ngobrol, Ustadz, abdi teh cenah ketua bidang konsultasi keluarga, tapi dugikeun ka saperiode teh nu konsultasi. Abdi teh cenah ngahulang we cenah ieu teh. Hari bidang ieu mah cenah aya jalan ieu abdi cenah konsultasi keluarga mah teh. Ini saya tidak ngomong seluruh Indonesia, cuman ada beberapa yang sudah melaporkan begitu kan, yang sudah ngobrol. Nah, kemudian bagi kita cara memahaminya begini. Jadi Bu, untuk menjadi seorang konsultan itu kan dia punya skill. Jadi ada skill bahwa orang percaya bahwa dia konsultan. Berarti harus ada pendidikan konsultan. Kalau nanti dihukum sebagai advokat, dia mungkin belajar advokasi gitu kan. Kalau di konsultan keluarga dia harus belajar konsultan khusus begitu. Tetapi bagi yang tidak memiliki skill konsultan, maka adakan acara-acara yang mendatangkan konsultan. Itu juga sama, program jalan. Modal bidang ekonomi teu dagang kan bae. Nyeun acara we nu bisa daragang. Ya, kan anaon benten aja etanya. Kan untuk menghasilkan sesuatu bikin acara apa? Gebiar, engke teh nu daragang teh ngaberebet lobaan. Daripada dagang sorangan kan ari lobaan mah. Ayah batur di mana tepayuna ge gitu kan ya. Nah, kenapa? Karena itu. Dan sebetulnya kalau dicatat dalam catatan saya, ada kurang lebih 6 poin yang bisa diseminarkan selama 5 tahun di konsultasi keluarga. Yang pertama adalah apa? Ini yang belum diangkat. Yang pertama adalah hukum pernikahan agama dalam konteks fikih dan pemerintah. Itu diangkat. Nanti hadirkan pakarnya, Bu. Pakarnya hadirkan itu. Ya, contohnya Bu, ada yang menikah tanpa surat. Nah, seperti itu. Nanti bagaimana secara fikih dan bagaimana secara pemerintahan. Nah, itu nanti dikaji, ya. Dan itu bisa diseminarkan. Kemudian yang kedua, yang bisa nanti Bu diseminarkan ataupun dijadikan sebuah acuan. Kemudian kedua, yaitu tentang kesehatan reproduksi dan gangguan-gangguan tentang reproduksi. Itu kan bisa. Seperti anak-anak kita, dia sudah apikal balik, mengenal tidak alat kelaminnya seperti apa. Begitu bagaimana dia mengenal organ tubuhnya. Itu kan bisa diajarkan di konsultasi keluarga. Karena Bapak Ibu, ini catat oleh semuanya. Terkadang anak SMA, anak mualimin teu apaleun ngaran organ tubuh nu ieu naon. Begitu nanti terjadi pencabulan, dia tidak tahu bahwa itu masuk pencabulan. Kenapa? Karena tidak ada ajaran di keluarga. Dan itu harus diterangkan itu di keluarga. Dan itu masuk. Adakan seminar ataupun kemudian pelajaran itu. Ini bisa beberapa kali pertemuan, yaitu tentang konsultasi bab reproduksi dan kesehatan.
Nah, contoh Bu ya, dalam teori tidak boleh menerangkan alat kelamin kepada anak itu dengan bahasa diganti, harus bahasa medis. Berarti nanti yang harus menerangkan adalah orang medis. Contoh Bu, alat kelamin perempuan gak bisa diganti oleh bahasa non medis, tidak boleh. Nanti akan berefek ke mana-mana. Mama, hari anu kagungan istri naon namina, urang teh tadina yang lemes tapi salah. Eta teneng namina martabak. Kurang teh kayak bisi engke manggihan tukang martabak di jalan, engke bakal nyimpulkeun kitu. Alah eta nu daragang eta loba. Karena kita tadinya mau menerangkan atau mau menerangkan lemes, tapi itu apa naon? Ibu, bapak tinggal terangkan alat kelamin perempuan namanya vagina. Itu kan bahasa medis. Kalau alat kelamin laki-laki apa? Jangan diganti dengan bahasa Sunda nya ge lemes. Eta teh cenah cau, ket bisi pisang ujang eta teh cenah. Urang teh da sakapeung ngaganti nu itu. Jadi berarti nanti akan ada datang. Nah, siapa yang menerangkan? Ahli medis yang menerangkan tentang organ tubuh. Kalau dalam ilmu konsultasi itu ada kurang lebih 3 bab untuk menerangkan satu organ tubuh manusia secara umum, organ tubuh manusia secara khusus, dan alat-alat yang dia itu betul-betul sensitif. Dan ini masuk ke dalam kategori pencabulan. Awas Bu, perempuan kalau dicabuli itu dendanya 5 miliar. Itu 5 miliar. Dan dia kalau tidak denda 5 miliar itu 5 sampai 15 tahun. Ngante apa? Jadi we gratis. Dan apa? Dicabak eta teh kudu denda. Karena tidak apa, akhirnya apa? Bebas, karena kita juga tidak tahu. Kalau dipegang area ini oleh orang lain, itu bagaimana dendanya? Itu kalau dilaporkan, itu pencabulannya itu 5 miliar dendanya. Makanya di Jakarta sekarang itu ada menaik angkot itu dipisah laki-laki dan perempuan. Kenapa? Karena kemarin ada pencabulan. Seorang perempuan diraba oleh laki-laki. Dilaporkan. Akhirnya apa? Langsung ada perda. Yaitu apa? Dipisahkan tempat duduknya. Nah ini kenapa? Harus diajarkan. Ini juga masuk konsultasi keluarga. Kemudian yang selanjutnya konflik rumah tangga. Itu juga harus tahu. Kenapa? Karena ini masuk konflik atau tidak. Ini dolim atau nyeri hati, kudu dipisahkan antara di dolim jeung nyeri hati. Ini Bu, sabab pesak tiap anu nyeri hati keur di dolim. Tapi lamun anu di dolim sok nyeri hati sakitu we. Ah si an nyeri hati cenah. Abdi keur di dolim ke nyeri hatena kunaon? Kenapa? Karena belum tentu sedang di dolim dia. Akhirnya apa? Dia jadi dalil. Contoh Bu, kekerasan dalam rumah tangga, apakah harus dicabok wae? Molotot gitu menang salaki lalawora itu teh kerek molotot mata ke bedakeun aya nu molotot aya nu muka soca itu beda nu muka soca mah bunga nu molotot mah beda karena karasa karena hate dan istri sensitif. Kenapa? Karena itu terjadi dan itu harus dibahas juga konflik rumah tangga apa saja. Mata Nabi ngajarkeun mun pasehat tong hareupeun budak kunci di jero kamar ngarah teu kadenge ku budak eta teh bisa jadi konflik engkena. Mata kelebet ke kamar ngabarak temu di jero graso 5 jam ya graso lieur kana otak engke eureun sorangan. Karena apa? Karena itu juga sama Bu, hal-hal yang seperti ini anak tidak tahu. Malahan ada sebuah riset penelitian, anak yang sering melihat konflik dalam rumah tangga itu akan menurun IQ-nya. Si anak akan turun IQ-nya. Naon sababna? Ningali indung bapana pasea wae eta teh jauh turun. Kenapa? Karena semangat belajarnya hilang. Itu bisa hilang. Tapi begitu melihat suami istrinya bahagia, itu harmonis. Si budak teh lu tadina blek jauh pinter. Aslina Bu, jauh mintran langsung. Lu tadina ranking 23 jadi 22. Lumayan. Ini lumayan nyeret saeutik. Ya. Ini tidak terasa hal-hal yang seperti ini. Kemudian ada lagi personality couple, yaitu apa? Bagaimana seorang istri dan seorang suami dia mengetahui kepribadian pasangan. Personality couple ini kan harus diketahui oleh semuanya. Contoh, punten Bu, salaki mah lamun ngajawab ada dalila sakitu we. Ngan awewe mah hayang gancang. Tah eta teh lamun teu apal personality couple mah eta teh lieur kana otak. Mun itu dijawab lila padahal salaki mah keur mikir nu lain teh. Nya ngan teu eta teh tepi eta teh keur istri mah akhirnya apa? Dia olah ka mana wae cenah tingali cenahnya hare-hare teh. Padahal teu boating keur ngajawab nu lain nu leuwih penting. Kalau kita jawab lagi itu, ini ada yang lebih penting loh Bunda. Jawaban kumaha? Apakah Bunda juga tidak penting? Tuh, jadi we teh rame we teh. Ya. Contoh Bu ya, contoh lagi nih. Kalau perempuan itu sekali nge-WA berebet eta teh panjang. Moal dibaca moal sakitu we.
Karena laki-laki tidak senang membaca yang panjang-panjang. Dia cari aja yang mana intinya. Intinya yang mana? Plak, plak, plak. Oh iya. Mata jawaban lagi sakit. Coba ibu ngaberebet 2 lamar gak dijawab nanti. Oh sakit tuh. Eta ge uyuhan dijawab. Aya nu teu dijawab acan. Ini personality couple namanya. Ibu harus paham. Karena apa? Karena laki-laki akan berbeda. Kenapa? Karena dia menggunakan logika. Kalau perempuan kan perasaan. Ini teu nyarambung teh ieu, Bu. Urang mawa perasaan, aya laki logikanya moal nyambung logikeun ka iraha ge. Maka rumah tangga teh kan keur ngahijikeun anu logika jeung perasaan. Ngan urang sok dibawa wae ka perasaan. Nu ieu logika, jadi teu nyarambung. Sok pupunten ieu nya. Ibu mah gaduh artos biayaeun. Uang 1 juta 5 poe di ka hareup. Tingali salaki hare-hare we lain hare-hare mikir nah beda jeung urang alah sia bapak ieu sakieu deui lalaki mah tenang we sabab lamun teu riweuh di jero jadi teu paruku eta teh sok rabu salaki riweuh ibu riweuh jadi rudet tungtungna naon duit eueuh ira rudet tapi laki-laki terkadang santai tapi engke dina waktuna teh kalem engke ge aya. Jadi lamun aya murang kali ceurik lain hare-hare eta teh. Aya murang kali panas sanes hare-hare. Bapak, si meuni hare-hare itu cenah budak sakitu rieutkeun bae. Teh bari mikir lalaki mah teh Bu. Kumaha di mana dokterna, ka mana ieuna, ngan teu diucapkeun we. Kenapa? Karena lebih ke arah non verbal kalau laki-laki. Kalau perempuan verbalitas. Jebret, jebret, jebret. Ngaradeuna we. Tungtung ngagoler we salaki teh. Geus ngagoler kumaha? Ngomong geus ngap-ngapan. Lah siap kunaon tuh? Bangun atuh disentakan wae. Nya, disentakan wae teh dewe ngap. Tuh, tah sakitu nya. Itu personality couple. Kemudian ada lagi yaitu tentang komunikasi. Ya, komunikasi antara pasutri. Makanya materinya seharusnya itu dengan suaminya. Sumun. Mata engke wayahna uih di dieu ku ibu wayahna terangkeun hareupeun salaki. Eta ge lamun wani. Nya ari teu wani mah wae wios. Nya. Mohon, kan wios ieu mah urang minimal kang usaha kang umurang kali sakitu we. Kieu urang mah geus karolo. Ngobrol mata kamari Ustad alhamdulillah abdi mah samni sakinah mawadah warahmah tara paseha abdi mah. Apa haji sing teh kumaha? Mun da abdi pun bojo torek abdi torek. Pangnya itu tara pasea ini. Ada pasea kumaha teh kadenge atuh nya. Rasa kapeung Bu kanu torek teh tong ngahiremehkeun. Buat ting leuwih sakinah tibatan urang. Urang mah kusabab segala kadege jadi we pasea wae. Ya. Nah, itu. Jadi itulah. Kenapa? Ini bisa dibahas Bu per poin. Datangkan ahlinya, ahli komunikasi siapa, ahli nanti Bapak tentang virginitas apa siapa. Contoh kemarin kasus pencabulan di anak yang terjadi sekarang ini, itu ada tes virginitas. Ngetes si anak, dia betul perawan atau bukan. Si anak kan tidak tahu. Nah, itu kan perlu ada edukasi seperti itu. Malahan di salah satu provinsi ada pencabulan yang dilakukan oleh seorang guru untuk transfer spermatozoa. Ya, kenapa? Karena dia beranggapan sperma guru itu tidak ada masalah ketika masuk ke dalam apa saya bertemu dengan saya telur anak-anak didiknya. Ini kan anak harus dibangun seperti itu. Nah, ini Bapak-Bapak, Ibu-ibu tentang bahan-bahan yang dapat saya sampaikan supaya nanti bimbingan konsultasi keluarga sebetulnya bukan tidak ada kerja, tapi minimal mengadakan acara yang emang nanti rubriknya ke sana. Itu tiasa 5 tahunan sih gana. Langkung malahan mah Bu. Tapi 1 tahun hiji gegecak geus sok. Mah beres-beres. Ya. Nah, itu terkadang Bu bukan tidak jalan, tetapi emang keterbukaan, open mind. Kita harus terbuka. Pikiran kita harus terbuka dengan segala aspek. Ya, kita masuk ke kurikulum rumah tangga. Itu ada 3. Ya, itu ada 3. Rumah tangga yang harmonis itu kurikulumnya 3. Nanti Ibu, Bapak kembangkan dalam silabus masing-masing. Ya. Kurikulumnya ini, 1 komunikasi. 2 komitmen, 3 supervisi. Ya. Nanti komunikasi saya jelaskan. Komitmen sepintas begini. Di Quran cuma ada 3 tempat Allah menerangkan misakon golido. Ya, 1 bab pernikahan,
2 perjanjian Allah dengan Nabi Musa, 3 perjanjian Allah dengan Yahudi. Cuman itu saja. Di luar itu tidak ada bahasa misakun golido. Itu namanya komitmen. Artinya pernikahan itu komitmen. Nah, begitu. Jadi bagaimana Allah bertransaksi dengan Yahudi untuk tidak melanggar. Kalau melanggar ada efek. Sahabat, Bu. Pernikahan pun ketika ada pelanggaran pasti ada efek. Nah, gitu. Karena apa? Pakai misakon golido. Allah dengan Nabi Musa pakai misakon golido. Kenapa? Karena saat itu kalau Nabi Musa melanggar, itu ketika beliau belajar kepada Nabi Khidir, itu kan begitu. Karena bahasanya misakon golido, akan ada efek. Nah, di rumah tangga kayak gitu. Ya. Jadi ada misakon golido. Kene Ustad, abdi mah cenah alhamdulillah dugikeun ka ayeuna ge. Abdi mah tara pasea. Abdi mah cenah ngageuleung we ku macai. Nya kumaha lamun ka kolomeran? Nya, lamun ka laut mah Bu ngahiji jeung sagala. Tapi lamun ka kolomeran kumaha? Mengalir mengikuti air itu jangan salah endingnya kemana. Betul mengalir itu bagus. Tapi kalau nanti endingnya akhirnya kemana itu kan bermasalah. Nah, makanya misalkan golido hanya 3 tempat. Di antaranya adalah bab pernikahan. Itu namanya komitmen. Ibu, urang contohan sakedik Pak. Mun murang kali sakola, rankingna sabaraha wae keun bae. Tong dipikiran dan mun mikirna budak sakitu we. Segera budak nu mikirna urang nu hayang rankingna. Anu lieur eta teh ka budakna ge. Awas ya adanya, lamun rankingna turun deui moal dibere jajan. Cek budak teh abi nu mikir, mama nu mikiran rankingna. Biarkan aja, kan kita udah komitmen dengan anak. Yang penting kamu belajar. Tidak ada ukuran apapun. Tidak berpikir ibu, ya ranking budak sabaraha. Di antara yang menyebabkan anak stres belajar adalah apa? Eta, urang sok ngudag-ngudag. Kahayang urang ari budak teu mampu. Tungtuna kumaha? Nah lieur atuh murang kali. Makanya kemarin ada anak pecah pembuluh darah. Usianya 5,8 tahun. Dan ternyata setelah di-scan, itu ternyata otaknya pecah. Dan dia kelebihan les. Nah, sabab udah digeder. Wah, jebret. Ya, telepon saya, Ustaz. Gini. Ya geus, ari tos pecah pembuluh darah kumaha? Mata budak mah kudu rilen. Pan urang ge komitmen. Sok, Bu. Saya sering nanya, ari budak hayang soleh hayang pinter. Tah eta teh komitmen. Lamun hayang soleh tos we heula. Tong waka mikiran ranking. Ieu mah hayang soleh tapi gak ranking di pikiran. Budak dina ranking 2 jadi 5 dicarekan. Ah jadi 5 tina 2 cek budak teh turunnya cek inungna teh lain naik. Ya sok 2 jadi 5 turun naik. Naik di mana-mana cek urang turun dari cek budak mah naik. Eta komitmen tehnya. Bunda aku jadi 5. Oh alhamdulillah kamu naik ya. Tuh beresnya. Budak teh ngahulang ya gitu. Terus komitmen. Kenapa? Itu yang disebut komitmen. Eta disebutna teh deal, komitmen teh deal. Baheula Bu lamun budak hayang kukudaan eta teh kudana bapana. Tah komitmen gitu. Ayeuna mah rek kukudaan eueuh bapana ge. Ini apa rek kukudaan di luhureun bapana teh eueuh bapana teh. Beureuk mah si bapana tutungtungan yangan kuda nu lain. Aya we kai tungtungna budak teh anteng jeung kai. Ngobrol jeung kai jeung bapana tara ngobrol. Eta diantawisna. Jadi sudah kehilangan komitmen-komitmen yang sebetulnya kecil tapi ini berefek luar biasa. Ya, kan ada dina rumah tangga mah aya wae masalah. Bohong lamun nyebutkeun, alhamdulillah abdi mah Ustad aya masalah. Nah, bohong. Eta teh keur nyumputkeun masalah. Nya, keur nyumputkeun masalah eta teh. Nya, orang mau mending terbuka we. Cuman kepada siapa kita harus terbuka. Yang ketiga, supervisi. Apa supervisi itu? Ada tujuan yang jelas. Ya. Apa tujuannya? Supervisinya apa? Dengan Bu ngan tilu rumah tangga mah. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tos sisa kitu. Mata dina tawab anu dibacana eta teu aya naon. Kenapa? Karena itu supervisi. Ini adalah visi yang luar biasa. Visi yang di depan tapi akan membawa nanti ke ataupun dari belakang ataupun ketika di dalam waktu ini dan ke depan. Itu supervisi namanya. Robbana atina fid dunya ayeuna wa fil akhirati hasanah engke wa qina adzabannar engke deui tuh tinggal. Ya, tos aya eta teh. Sok ibu bapak hoyong naon rumah tangga. Da mah leuwih ti dinya atuh. Ibu bapak masa Robbana atina fid dunya hasanah we. Ari wapil akhirati min holak wiosna. Min holak teh bae akhirat maksudna. Itu kan hedonisme.
Makanya setiap negara akan berbeda ketika bertemu dengan teman. Pertanyaannya, contoh, lamun main ibu bapak ke Amerika, ke Eropa, ketika bertemu teman yang ditanya apa? Sudah berapa rumah kamu? Sudah berapa mobil kamu? Sudah berapa properti kamu? Kenapa? Karena pikirannya itu pidunya hasanah. Nu ditaros teh eta. Loba ulin ka luar negeri kanu daerah karitu pasti engke teh dorongan eta we, ganti mobil, imah ganti, kemudian ini diganti gitu. Tapi begitu ameng ka Arab nu ditanya beda deui. Berapa istrimu? Sakit. Iya di Arab ditanya, "Kamu jauh berapa istrimu?" Menyebutkan hiji teh disensirikeun. Mundak itu di ditu mah. Kenapa? Karena di sana adalah supervisinya itu. Maka ibu ge lamun papandak di ditu teh, istri ka berapa kamu? Begitu. Tapi di Indonesia mah moal. Sabaraha budak? Berapa anaknya? Itu. Mata urang sakirana teu kuat ulin ka ditu ka dieu, cicing we di Indonesia. Ya, cicing di Indonesia. Kenapa? Karena supervisi manusia cuman itu aja. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nanti Bu dijelasin lagi apa fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Apa gitu. Wa qina adzabannar. Itu apa? Akhirnya nanti tujuannya udah jelas. Bahasa simpelna kieu. Mun murang kali hayang kuliah jurusan naon kumaha budak. Ah cenah bapak mah hayang ka matematika, da ibu mah hayang ka psikolog, ari budak hayang bahasa Indonesia. Atuh karulia masing-masing atuh. Daripada liurnya, nah iya parabut geura salaki pamajikan geura punya parabut iya mah pak urang ieu cenah ngese urang nyieun imah urang meser bumi teh di real estate ceuk bojona teh cenah hayang diregensi di real estate diregensi parabut geura sugan teh geus aya duitna keur meuli tungtungna duanana emergensi kenapa parabut di can aya hebat dalam ilmu psikologi positif. Dalam jurnal di Amerika, ternyata penyebab depresi dan stres manusia adalah apa? Seringkali menarik masa depan ditarik kepada masa sekarang. Itu penyebab depresi. Jadi jelema sok seueur Bu, anu narik ka anu ti payun dikadiekeun. Bari nu ti payun teh can kajadian. Kurang geus dipikiran tah eta nu mawa stres teh. Kumaha lamun bapa maot pan encan maot lagi atuh. Mungkin geus maot kapikir sorangan atuh. Ieu mah diomong-omong geura salaki can maot teh. Lila-lila salaki teh begang atuh dah. Nah, nya atuh da diomongkeun wae ilah kumaha. Enggak apa, biarin aja. Sok, Bu. Modal mikiran budak sakola, kan budakna ge cak leutik keneh atuh. Geus dipikiran ka hareup. Ah, ya sigana usaha teh moal maju tinggal loba saingan kieu. Pandagang lagi encan. Nya dagang encan geus mikiran bati kira. Dagang heula we engke aya batian jeung eueuh. Urut nomor 2. Stres yang paling utama menarik masa depan ditarik kepada masa sekarang. Makanya Quran hebat obat stres. Faida parokta pansob. Yang sekarang lakukan sekarang. Beres, lakukan lagi yang baru. Sakit tuh. Nya. So, sakit ge udah enteng atuh. Nya, hirup mah da lumayan. Ya sakit tuh. Ya, modal ningali imah batur anyar. Nu urang chatna wae buladig kan eta teh capek eta teh. Haban we ngaliekan chat batur. Atuh nu urang tinggal di chatan boga duit mah. Lain haban itu sinnya geus ganti di chat. Atuh meuli we atuh. Daripada mikiran imah batur. Tah eta nu mawa cara rape teh Bu. Ya. Makanya saya ngomong di mana-mana jujur Bu. Kita betulin aja di jamiah kita teu kudu kabita ku wadah batur sakitu we lah. Tuh cenah nu itu ge bisa ieukeun bae. Ustaz kenapa katanya Persis NU Muhammadiyah berbeda? Atuh sarua mah teu kudungin organisasi. Nya atuh sarua mah geus ngahiji bareng. Matak ngieun organisasi teh barareda eta teh. Urang hayang sarua jeung itu atuh geus asup. Itu asup ka dieu atau urang asup ka dieu? Udah. Jalankan saja menurut kita benar. La yakunu arduun nas kulluhum. Da moal aya jelema anu bakal jempe naon anu ku urang dipidama. Sae diomongkeun, goreng ge diomongkeun. Matak Saur Luqman bin Hakim, Anda berumah tangga, piomongkeun. Jalan we ari bener mah. Engke ge capieun sorangan. Sok da itu jol ngagoler, da capieun atuh. Ieu na sakinah mawadah warahmah, ieu mikiran dicapeun ieu.
Tungtung ieu Bu, batur meuli kipas angin, urang nu asup anginna. Nah, itu. Oke, itu supervisi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sekarang ke komunikasi. Ya. Komunikasi itu ada 3. Lihat di Quran. 1, komunikasi suami istri. 2, komunikasi orang tua dengan anak. Nabi Ibrahim dengan Ismail, dengan Ishak, Lukman, kemudian dengan anaknya, kemudian Nabi Ayub, kemudian Nabi Zakaria, semua komunikasi dengan anak-anaknya. Catat kusadayana, hampir 17 ayat tentang pendidikan anak. Komunikasi paling banyak adalah ayah dengan anak. Itu aja. 17 ayat, Bu. 13 atau 13 ayat itu menerangkan komunikasi ayah dan anak. Dari 17 ayat di Quran tentang komunikasi. Jadi kesimpulannya, budak mah di mana geus kaluar kudu loba jeung bapana sakitu. Ngobrol komunikasi nate. Da jeung ibu mah tuh tos yakin moal ka mamana. Da dareget jeung ibu mah, tapi jeung bapak mah tidak mudah. Kenapa? Makanya Quran rata-rata Nabi Ibrahim, ya bunayya, Luqman, ya bunayya, kemudian Zakaria, semua berdialog dengan ayahnya. Cuman 3 ayat dialog antara ibu dengan anak. Berarti hebat ya. Saya menyimpulkan 70% komunikasi dengan anak adalah 70% anak dan ayah. Oke, jalan ya. Yang ketiga, komunikasi antar saudara. Kan tong dianggap enteng. Habil wae dibunuh ku Qabil tah, teu nyambung. Nabi Yusuf wae dialungkeun ku adi-adina. Mata tong keun bae barudak mah. Kaden mengkomunikasikan saudara ini enggak mudah. Dugikeun ka ayeuna geus karolot pas yakene adi lanceuk aya eta. Teh wauh ieu jeung ieu teh jeung ieu ngaleos, aya itu leos, ari jeung batur ngobrol, jeung adi sorangan jeung lancik sorangan teh ngobrol, eta teh hese lalawor. Kudu make ilmu eta teh ngahijikeun kitu teh. Nya. Sok tinggal aya nu dugikeun ka ngantunkeun teh wauh jeung lancikna. Dugikeun ka pupus teh teu wauh jeung adik. Naon? Da hese lalawor daya ilmuna. Ngahiji murang kali ari rai raka nyambung teh ieu teh. Tong boro-boro jeung batur di jero wae kudu nyararamung eta teh. Nya. Emut keneh pun bapak kapungkur, keun bae budak guntreng mah sok ararapet engkena. Kan budak sok guntrengnya, mun rek cai bareng kabehanana, padahal tadi kosong. Parebut anu bareng geranya, dah kitu budak ngaranna. Tapi urang teh nikmat tuh da emang kitu. Kenapa? Ibu bahaya nanti. Kalau seandainya sudah pikiran seperti anak ataupun anak Nabi Yakub. Bagaimana adik-adik Yusuf itu hasud kepada siapa? Kepada Yusuf sendiri. Adik-adik nak hasud diasupkeun. Kade itu lain enteng. Sampai mau dibunuh itu. Kade. Jeung adi lancet malah mun geus ngagenduk hate leuwih dahsyat tibatan batur. Batur mah aya hampuraan. Jeung adi lancet mah hese. Makanya bangun dari sekarang bagaimana mengkomunikasikan itu. Dan itu kurang lebih ada kurang lebih 18 ayat komunikasi ada saudara itu di Quran ada. Makanya nanti ajarkan nanti di kajian-kajian misakon golido apa, misakon layinan apa. Itu kan apa maksudnya kaulud layinan, kaulud ma'rufan. Karena itu komunikasi semua. Gini ayat lalayet rai rakatnya kaditu kadieu sajalan teu urang niresep teh kaditu kadieu teh margi sesah eta teh gahijikeunana. Jadi harare-hare we gitu. Kitu we ngagareulieun sorangan gitu. Nya. Jadi lamun aya adina ripuh, lanceukna ripuh, teu aya pikiran ngabantuan. Berarti aya nu ngaganjel dina teh. Nabi Yusuf wae dilebetkeun kana sumur. Kenapa? Karena tidak ataupun Nabi Yakub harus belajar kepada Allah tentang bagaimana adik kakak itu dibina. Tuh, sakieu ge hujan. Lumayan ieu teh. Mejang 7. Lah, itu ke jalan jam teh. Lalas esungkeun ka ditu ningal teh. Oh, jam 11 di dieu. Nah, wios ngarapi wios tong digentos baterai. Tong digentos batu, ngarapi omongan. Ya. Nah, sekarang ibu-ibu kita belajar ini sharing saja ya, bukan menggurui. Bagaimana komunikasi antara
suami dan istri. Wios kene ieu mah. Anu tos sarepuh guru-guru sim kuring di dia ieu mah ngobrol we ustad mah da isin atuh. Ya, mama haji aduh ya alarisin. Ya, kenapa? Karena kita harus mencari pengalaman dari orang-orang yang sudah tua. Terutama dalam membina rumah tangga. Ya. Tah ieu mah urang ngobrol ibunya untung ngaji ieu mah. Da jamaah mah dibawa ngaji sok ngarobrol. Lamun dibawa ngobrol sok ngaji sok kitu urang ngobrol we ieu mah nya ngarah-ngarah raji. Ya. Coba ini hadisnya sudah diketahui oleh semuanya. Komunikasi yang paling hebat adalah ketika Rasul berkomunikasi dengan Siti Khadijah. Ini akan menjadi contoh ini. Nanti dalam hadis yang lain, dalam riwayat Imam Bukhari, Badul Khalqi, ada lagi komunikasi Rasulullah dengan Siti Aisyah. Anu paling seueur komunikasi mah Rasul sareng Siti Aisyah, Rasul sareng Siti Khadijah sakitu we. Ya, sakitu we. Kenapa? Karena ini adalah apa? Kuncinya. Apakah dengan isi-isi yang lain ada komunikasi? Ada. Tapi tidak seperti Rasul berkomunikasi dengan Siti Khadijah. Dengan Siti Aisyah. Sareng Siti Aisyah bu hadisnya ribuan sakitu we. Artinya Rasul banyak berkomunikasi dengan Siti Aisyah. Ya. Dugikeun ka hadis komunikasi sareng Khadijah we ti Siti Aisyah. Ya. Artinya Rasul udah nyambung begitu. Nyambung ya. Jeung bojo teh nyambung. Ya. Kan ulah dugikeun kaki. Punten Bu. Salaki teh ditaros. Pak bade ka mana? Dukasna ka mana ah? Nuturkeun inung suku we. Kan eta teu jelas atuh. Bade ka hareup cenah. Mun ka hareupna ka mana? Duka ku mangke we. Engke teh aya nu nyusul, Pak RT, Bu ari Bapak ka mana? Duka tadi teh nyarios ka payun. Mun ka mana ka payun? Pilarian we da panjang. Ah, tes geus semua beres eta mah Bu. Geus semua beres. Moal beres kumaha? Emanya tuh kakaliangan. Teu apa pamajikan di mana? Ya, kalian kali itu kalian kali hari Bapak duduk di mana? Biasana masih di balong. Banyak pun disebutkan kebiasaan. Mun hari Ibu uninga, hari Bapak biasanya jam sakitu di mana? Biasana mah di balong. Ngantara bebeja cenah. Nang Ibu apa didinya sok ngauleg. Nah, kenapa? Karena ini ada hal-hal yang seperti ini. Lihat semuanya. Kasus Rasulullah, beliau menerima wahyu dari Allah ketika beliau tahanus di Gua Hira. Kemudian saat itu beliau masih beristrikan Siti Khadijah. Ya, beristrikan Siti Khadijah. Dalam hadis ini silakan ibu-ibu baca hadisnya. Ya, panjang. Tapi lamun dibaca besok. Jual kabayang we jeung panjang di situ. Ya. Tapi lihat dulu inti persoalannya apa? Ini inti persoalannya apa? Rasulullah ini pulang dari Gua Hira gemetar badannya. Ngadegreg atuh Bu tinggal panas tiris langkung ti panas tiris. Dugikeun kaki tengah cedek ieu norok-tok atuh. Kabayang teh. Kalau tidak jalan komunikasi. Sumping salaki norok-tok. Ya. Sakapeung mah urang lain norok-tok di deket tinggal asupna ge. Jol aya di hanapeun risbang we. Nah, artinya ini tidak mudah. Sok aya ki Umi tong dikuncinya. Bapak engke bisi uih wengi eta teh hartina. Sae komunikasi teh. Hartina unggal datang kasampak keur sare wae sakitu. Matak naon diobrolkeun heula. Sabab naon? Sabab lamun Umi dikunci we nya engke bisi wengi teuing kudu siap. Lamun digedor. Sabab lamun ibu engke diwartosan kitu, terus bapak ngagedor, terus ngamek, kenapa atuh tadi? Apa kitu mah tong dikunci we, kata komunikasi siga nu enteng ieu. Ya. Bunda jangan dikunci ya. Kumaha tuh bolongor keun bae dawuhnana. Ya. Dawuh pahokeun cenah keun bae. Lain masalah pahokeun ieu teh masalahna. Ya. Paling ge maok bunda gitu. Bukan itu, Bang. Jadi ada hal-hal yang bagaimana Rasulullah begitu dia mengetuk pintu, lalu beliau pan unggal dinten ge eta teh disayogian tuanganna teh ku Siti Khadijah kan kali itu kaluhur nya. Tapi hari itu ternyata berbeda. Begitu Rasul pulang, gemetar Rasulullah.
Gitu. Sampai dina hadis nerok tayina. Siti Aisyah paham atau Siti Khadijah paham. Berarti Rasul sedang menghadapi apa masalah yang berat. Kinten Bu. Iya orang kacaroge heula we nya keun loloban awewe di dieu. Engke kumaha engke kaisi kumaha da kudu jeung bapak-bapak. Ayeuna mah kacaroge heula we. Mata hadis ieu teh bagaimana kita ke suami. Berarti yang pertama ini, ketika Rasul datang, Jammiluni. Berarti Rasul punya masalah berat. Hebat Siti Khadijah. Beliau cerdas, bukan pinter. Beliau cerdas. Beliau paham. Awas Bu. Tidak setiap masalah suami menerangkan, istri itu harus paham sebelum diterangkan. Itu istri yang cerdas. Can diterangkan geus ngarti. Eta cerdas. Ieu mah geus diterangkeun we, ngerti kan nih. Sakitu geus bulak-balik, ngerti kan. Itu anu beletna ieu teh atuh sing teh. Khadijah itu enggak. Sebelum diterangkan oleh Nabi, beliau udah paham. Rasul ada masalah. Dekat tinggal atuh Bu, aya masalah mah pamunteuna atuh sakitu we atuh. Jamin aya masalah katinggal tina pamunteuna. Sok daripada ditulis. Ada 5 organ yang akan berubah ketika orang ada masalah. 1, matanya tertutup. Apa masalah? Belah yang ningali Pak. Belah yang melong bojot. Nya. Lu aya ge pararoek we. Nya. Model ibu teh gaduh artos da pararoek atuh Bu. Tong boro-boro salaki, supermarket we poek sakitu we. Nah, jadi kenapa dia matanya dia tertutup dia? Maksudnya apa? Tidak mengeluarkan sinar. Orang yang dia itu masalahnya keluar, sinarnya keluar dari matanya. Tinggal cok biwe sakitu heula. Ini body language namanya ya. Bagaimana memahami itu? Da katanya aku simkudu ya. Lamun aya nu ngetrok yo. Geus katinggal ieu. Teu kudu ditanya, ieu jelema loba masalah. Ya, komo ngarenghapna dina dada, atos we. Mun ngarenghap di dada ieu masalah berat. Ustaz, kudu ditanya bere cayu heula. Ya. Ieu mah ngap-ngapan di dia ku urang ngerostos nyaho geus teu bisa ngajawab. Ya. Itu artinya apa? Secara body itu orang udah kalau udah masalah itu udah kelihatan, matanya tidak bersinar, matanya tidak berbinar. Orang yang dia itu bahagia matanya berbinar. Jamin nuruda otakna sok katinggal. Socana teh teu katinggal. Anu assalamualaikum. Bunga. Ustaz sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Geus hoream ninggalin lagi. Ya. Yang kedua, wajahnya terbuka. Awas, terbuka wajah. Karena ada ultraviolet masuk ke dalam dirinya. Jami lamun papanggih jeung anu ngagenuk hate moal katingali wajahna muka moal. Da abdi kadinya teh resep jual katingali. Si muka teh beda teh. Kenapa? Nggak bisa dibohong gitu. Mata anu kitu mah jelema lengos, mung papanggih. Naon sababna? Da siga nu boga dosa jeung ieu. Artinya dia memalingkan muka karena mukanya tidak mau terlihat oleh dia jelek. Itu, Bu. Jadi anu bahagia mah glowing si wajahnya itu. Ari nu loba masalah mah ngaku glowing. Ulah eleh ku ucing atuh. Ucing mah acolok-acolokan siga nu bunga. Ya, lamun dibere tulang ge acolok-acolok aspan, bunga ucing. Ya, ieu mah urang sakitu dibere sagala. Anger we geura. Teu bisa acolok-acolokan. Ya. Padahal aya jalmi ibunya. Aya nu masihan ka urang. Ibu dipasihan ku jalmi teu gede 50.000. Wah, eta tinggali nepikeun ka bebeakan. Jazakumullahu khairan kasiro. Bapak meni bager teh. Bari merena teh 5 tahun sakali. 5 tahun sakali eta gerek pemilihan. Ni sagala dibejakeun, dibeja-beja dina sagala dina mimbar. Salaki unggal poe mere 50.000. Sugan jazakumullahu khairan kasiro. Jeung itu mah jeung hayang dipoto digra. Jeung salaki mung dipoto. Nah, eta sakabeung komunikasi teh kitu, Bu.
Kadang kita dengan orang lain memberi kebaikan kepada kita sedikit, tapi ternyata kita mengembalikan lebih banyak. Tapi nu di imah terkadang siga nu leungit we di mana aya salah saeutik. Nah, ini kan komunikasi seperti ini. Ya. Yang ketiga, matanya tangannya terbuka. Dia yabsutir rizqa. Orang yang banyak masalah itu kelihatan tangannya. Begitu datang dia kieu. Jami anu bunga kieu. Saya kira ibu. Lamun keur loba duit. Hayang nyere wae. Lamun teu boga duit. Kita ieu teh katingali atuh. Geus katingali ya, geus moal merenan. Nah, ini kan begini. Orang ini terbuka ini. Yabsutir rizqa. Oh, maka Allah menggunakannya kalimat basir. Al-basit itu artinya dia begitu. Artinya dia Allah itu tidak pernah punya masalah. Belum Allah itu solusi. Begitu ke ya. Jadi atas dia berjalannya tegar. Wah, katingal. Dan mau bisa dibohongan. Alhamdulillah teu aya masalah. Ngan ngurungkul di kadi sing ari mimiti jaga kan. Moal tiasa Bu. Jalmi mun gaduh panyawat anger moal tiasa. Diberag-berag ge anger. Moal tiasa. Dan bernapasnya itu di diafragma. Kalau dia itu masalahnya beres. Tapi kalau masalahnya dia belum beres, itu mengarenghapnya bernapasnya di sini di paru-paru. Jadi mangga ibu kapayun kanggo presentasi. Cana naon geus masalah. Senang ngarengap heula. Ulah wae senang nyarios. Beli engke ka ditu ka dieu nyarios. Kenapa? Karena sudah berdiri di sini. Suami datang lihat Bu, poin-poin yang tadi. Siti Khadijah paham kenapa Rasul bergemetar. Ngeraktok ieu mukanya karena beliau ada masalah yang berat saat itu. Padahal masalahnya cuma didatangi malaikat Jibril. Ngan naon margina ada kan namanya sekali di cumpinganna kadeunakeun makan malaikat Jibril. Janten apa? Biasa we. Rasul gitu. Tara ngadeg-deg deui. Margi tos rutin Jibril. Kan namanya ngawitan atuh. Jadi punten. Masalah yang pertama itu yang berat. Ketika sudah biasa moal deui sok. Kadieu mah udah biasa deui. Nya. Ibu nyarios unggal dinten, biasa engke mah. Ngawitan hungkul ngaderek-deg teh. Engke mah geus biasa mah. Malahan mah ngomongkeun batur ge, lihai sakitu we lah. Ya, begitu. Kemudian yang kedua Siti Khadijah beliau langsung menyelimuti. Kata Rasul kan jamiluni. Lalu Khadijah memberi beliau selimut hingga hilang rasa gemetar dari diri beliau. Apa? Awas Bu. Punten. Lain simut nah lain. Dan Rasul mah lain butuh simut. Tapi Rasul butuh siapa yang menghangatkan hati. Itu komunikasi verbal dan non verbal. Ya, ku Rasul jamiluni. Siti Aisyah teh nyarios. Beliau lakukan saja non verbal. Simutan. Udah, mama simutan ya teh cenah bapak teh kunaon? Bunda simutan. Ya, umi simutan. Teh simut gigireun cenah. Usorangan we atuh muni suku nya teh suku jag-jagna kitu. Lain hayang disimutanana atuh. Tapi begitu suami ngomong itu, artinya sebetulnya bukan itu. Dia membutuhkan kehangatan batinnya. Da ibu da tinggal anaknya lira. Sanes eta atuh. Nya. Da pandangan aya, suku aya, jeung leuwih jag-jag pamajikan jeung salaki. Nah bet hayang disimutan na Rasulullah. Da sanes etana. Ting ieu bojona perhatian teu. Kaula boga masalah sakit. Rada kabayang sakedik. Mata Ustaz Nur Rahman sayanya nulis dina bukuna. Tuangeun anu murah ari digoreng dipasak ku nu ikhlas mah jadi ngeunah. Dahareun anu mahal digoreng ku pamajikan nu teu ikhlas mah jadi teu ngeunah. Sakit we ilmu luhur teh. Nya. Non Bu, urang masak sok kaki. Ari dina pikiran kaki reungit. Anu dipasak kaki sapi. So, ari dina pikiran sukuna
Da eta nu pokona. Eta jadi dalil tong marewah teuing masak keur salaki. Nu penting cing ikhlas. Balik di dieu teh nya cek ustad geus. Teu kudu nu mewah-mewah teuing. Nya, goreng tahu haben tapi ikhlas. Nya. Tah, moal poe tahu. Poe ieu digaleh. Poe isuk diangeun wah sagala. Da cek ustad geus nu penting ikhlas. Keur naon cenah ayeuna. Jeung sate maragi ge teh ikhlas. Tungtungna salakina teh ngadaharna teh ikhlas. Urang ikhlas ngagoreng namun da tahu wae ngan salaki ngadaharna teh ikhlas. Jadi anger we pahit. Ya, jadi saya kira itu, ya. Sakali deui buja, Pak. Jadi mun murang kali ka urang curhat eta teh lain kudu ditemalan. Aya kemungkinan si budak teh butuh cing kasaha lamun manehna nyarita. Ya. Kasaha gitu. Begitu, terutama tuh ya teh enteng ya Bu ya teh. Tursim kuring ya teh enteng. Adak disimpan lagi di bab pertama. Sabab naon? Nyar ilmu mah jeung di jamiah kudu beres heula di rumah tangga. Mun teu bareres areureun sakitu we. Ya kan anu disare ku salakina atuh. Geus asin jadi taskil teh cenah. Nu mun sagala teureun. Da teu kiat atuh. Da kudu nyambung heula. Lalawora nya mun teh nyambung kieu pan nabi teh bade dakwah ieu teh sambungkeun heula jeung Khadijah siap teh narima sabab anjeunna bakal jadi nabi engke atuh bakal sibuk engke teh nabi teh ieu teh bakal kaditu ka dieu bakal teu aya waktos bakal dibagi kaditu ka dieu ayeuna bojona teu siap nah atuh nya makanya itu sambungkeun heula terus sim kuring kitu sakitu we nya sakapeung urang teh dicarek-telin ku batur sakitu we rek ngaji teh ku salaki tong ngaji wae atuh asa bari teu robah wae hirup kitu nya keun bae atuh Bu ngaji terus ke nu bae teu robah ge daripada nya teu robah hirup nya teu ngaji nya mending nu mana. Tapi kan ini komunikasi ini. Berarti itu komunikasi itu jalan. Ini enggak jalan begitu. Da kudu tenang atuh. Ngaos kudu tenang di jamiah kudu tenang lalawora. Mah jadi baberi kacel-ngacelengan. Nya, kantor karek 1/2 jam acol-acolokan we. Isina abdi da itu wah bieu atuh. Tungtuna tara bareres hirupna teh. Tuplok atuh. So, pasihan waktos Pak, punten nya bade ngantor dugikeun ka jam sakieu. Oh mun mangga di Widian tenang ka urang lagi. Ah dugi ka jam sorangan kantor, duka cenah sapuihna we. Nya we nya Bu, sauihna we. Nah, ini hal-hal kecil tapi itu akan berefek luar biasa. Akan berefek. Dan ini akan terjadi konflik ketika tidak paham cara mengkomunikasikan seperti itu. Nah Ustad, munda sami atuh sim kuring nuju diajar ieu teh. Nya, nuju diajar sami. Sok sakitu heula Bu tong panjang-panjang teuing. Yang ketiga, lalu Khadijah menenangkan dengan kalimat. Nah, ini yang disebut dengan lisan suami atau istri, salah satu sumber utama kenyamanan rumah tangga, maka jangan lisan menjadi sumber masalah dalam rumah tangga. Eta tidinya mimitin. Pan ibu ge sok ngawa nya kacaroge sok lisanna kumaha itu lisan kita itu dan itu diterima ku pasangan kumaha sakitu engke kan dibales deui Bu bakal kumaha deui eta teh pangaruh eta teh sadayana ya pangaruh sadayana ya urang ge sakapeung kieu atuh nya aya rencangan di WA teu ngajawab da dalila kan ka urang ge kesal atuh sigana geus ngewaheun ka abdi teh tingali ieu cenah dibaca we di red hungkul tapi teu ngajawab buat teuing eta teh keur macana teh nuju di mana atuh ulah waka jol suudon ari pek teh plong 3 poe karek dijawab nah ibu di red hungkul teh aya kuota tuh jadi we apal ayeuna mah tapi jangan sampai sengaja supaya untuk membikin konflik begitu itu yang tidak boleh Saya kemarin ngaji di sana. Ada ibu-ibu langsung datang. Pak Ustadz, anak saya S3. Tapi kalau saya WA dia, 3 bulan baru jauh.
Tapi saya sering lihat dia online. Tapi dengan saya 3 bulan baru jawab. Ah, seni kan boga budak, sugan teh moal kieu sedikit. Artinya tidak jalan. Ieu teh duka nu ngaganjel di indungna, duka nu ngaganjel di budakna. Apa salah saya? Teu tiasa Bu, abdi kedah nunggu uning heula. Ari putra ibu jadi kieu kunaon? Gini jeung batur mah jalan. Nya. Murang kali di piwarang meuli minyak, hese atuh. Lagi ngagaclok kadinya. Ah pangmeserkeun minyak jeung sakedap, nama mah teh aya piwarangeun. Nah, hese budak teh atuh. Telepon ku ka bogohna, kasiwi deui, init ka ditu. Ya, ari ku indungna ge teu init, ari ku ka bogohna init ka ditu. Berarti komunikasi. Komunikasi teh. Jadi, da komunikasi mah hate jeung pikiran. Pan tadi memperlihat ataupun mengeluarkan emosi, pikiran. Itu yang disebut dengan komunikasi itu. Khadijah menenangkan. Saur Khadijah, kalem cenah. Kan Rasul mah jami soleh. Teu. Nya. Tadi Bu, lamun sareng aya masalah ulah ditinggali lemahna ulah. Apa lebihnya dia? Ah, bapak mah kalem. Loba nu nyarara. Ah, tuh. Gitu kan. Abongana atusna. Ka hari teh tibala keneh. Digeus dibejaan kumaha eta. Keur mah ieu jadi penjahit atuh. Nya. Ini tidak itu ya. Ini sedikit saja itu bisa fatal. Engke deui geus tong babaturan jeung eta cenah. Tuh para reject kabehanana ge. Atuh bapak kumaha? Bapak ge pejek cenah. Ah, wah beres kitu mah. Terus we eta mah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi kata kuncinya, apa yang terlihat suami apa? Dia kelebihannya apa? Makanya bima faddalallahu ba'dukum ala ba'din. Kan dina ayat Qur'an bab nikah eta. Lihat apa sih lebih dia apa? Kan ari kurangna pasti loba. Teu diterangkeun ke engke bari kieu sorangan. Ieu mah nyambut kakuranganna diterangkeun ku urang atuh puguh we. Lain bari kieu deui narolo. Bapak teh kieu beak. Salaki teh ngagoler. Geus teu bisa nanaon. Terus tungtungna mah dipariksa teh sadayana panyakit 17 kabehanana aya. Ya. Terus bapak mah mama apal, ibu apal, bunda apal, umi apal, umah apal. Bapak mah mun aya masalah babari seueur nu nyaraha kieu kan kitu. Ya. Geus nepi ka dieu cenah. Kieu wae cenah, asa jangar wae. Geus nepi ka dinya. Awas Bu. Istri yang sering kali ingin meminta berhenti dari suami dari sebuah kesalahan yang tidak fatal itu akan menghalangi surganya. Ya. Itu akan menghalangi surganya. Nah, seperti itu. Tak urang jalan. Ya, sawi. Rek diganti. So, ganti. Kudu leuwih alus. Pak Ustadz, suami saya keras kepala. Kumaha kusim gue dijawab. Bersyukur ibu. Berarti salah ya sirahan kene. Biasa gitu, nyala salah aya sirahan mah nya bakal aya keras kepala. Aya teu keras kepala kumaha? Leungitkeun sirahna. Nah, modal nyeri turun, salah aya turan mah nyeri. Sakitu we. Keun bae syukuran we ka Allah, berarti aya turan kene. Ibu rek digentos ku nu teu keras kepala, muhun sana menawi aya di Bandung. Sok pilarian begitu diganti nu itu kawin jeung nu anyar leuwih heuras libatan nu eta. Allah ora nya. Sadayana ge kitu. Da Bu, da lamun geus kawin kakara asa leuwih ideal itu sakitu. Asa pantes nu itu cenah. Nya da kitu gogodana. Nikah duhung cenah kawin teh heula padahal mun 3 bulan mah jadi jeung abdi cenah. Tantang tuh eta. Makanya mau cari yang lebih sempurna tidak ada. Kenapa? Punten Bu. Ikhlas menurut Imam Ghazali adalah apa? Ketika Anda tidak ikhlas ingin Anda sempurna padahal Allah yang maha sempurna. Moal aing sampurna. Dan nu maha sampurna mah Allah. Ya. Urang mah wayahna we. Aya kurang di dieu. Nah. Punten. Dupi caroge waos namahan atau ngirangan? Lah? Ini sakitu ya, terus atuh jawabanana cukup. Alhamdulillah Ustaz. Waos caroge abdi manamihat alasya kumaha. Mun seueur rasa syukur ka Allah. Nepikeun ka waos teh namihat moal Bu ngurangan sadayana. Nya. Ngirang.
Justru mun namahan rewas. Kumaha ngomeanana, ngurangan mah tinggal namahan. Iya mun namahan kumaha? Nya, naon sabar anu hiji kudu didelet. Sangkan ieu asup. Karena apa? Karena emang tidak mudah seperti itu. Yang ketiga. Yang keempat, Khadijah memuji untuk meyakinkan. Ya, dipuji. Ini barirat muji teh. Setahun sekali eta ge lebaran. Nah, ya cenah ibu teh ni asa cenah ni asa geulis. Oh cenah mamah teh ni asa geulis, mun asa-asa geulisna. Ya. Ibu osok ieu osok muji caroge. Lah sawios teh kedah diwala. Naon? Bisi kapanggih. Oke bisi aya salakina ditaros ku siung kuring. Balares da tadi ngajorowo pun bojo cenah. Kosok cenah gitu. Ustaz tara. Coba kapanggih we. Tapi ku ibu tinggalnya engkau itu berbicara jujur, sering menyambungkan silaturahmi katanya. Engkau ini adalah orang yang katanya selalu dia kalau ada tamu menjamu dengan bagus dan dipuji amal-amal Nabi teh. Punten aya teh ka awonan Nabi narolo. Lah teu ya. Walaupun Nabi ada kelemahan tapi teu nalo setik-setik acan. Hebat ya Khadijahnya. Bikin kaki. Urang nu narolo teh naon? Ya, nya nolol ieu. Biasa leungit atuh. Eueuhna naonan salaki teh. Makanya betul kan? Aksarum min ahlin nar an-nisa. Panglobana penghuni neraka teh awewe. Ya Rasulullah, an yakfurna billah. Apakah dia kufur kepada Allah? La, yakfurnal asyir. Dia kufur terhadap suami karena ketika ada satu salah seluruh kebaikannya hilang. Eta urang mah ulahkeun. Naon Bu? Da umur mah panjang sakitu. Ngudag-ngudag hirup tinggal seueur ustad-ustad tinggal tos marayunan. Iswana sakieu-sakieu, urang mah lebar tos we lah. Tujuan urang pan wafil akhirati hasanah oge, wakina ada bana. Terakhir, Khadijah mencari solusi. Nah, itu. Jadi, lamun teu bisa di jero milarian, maka Khadijah mencari ahli. Hayu urang ka warokoh we yuk. Naon? Da Khadijah kitu unian, ya naon? Ngan Khadijah sudah ada 4 poin di atas. Kenapa? Karena 4 poin menenangkan dulu Nabi. Begitu nanti bertemu dengan warokoh, engke Rasul atau Nabi Muhammad bakal ngaberebet nerangkeunana. Akhirnya oleh warokoh diterangkan, Muhammad, engkau ini begini. Ada solusi. Gak perlu khawatir, engkau ini Nabi. Nu tadi teh Jibril eta teh. Dan itu pernah datang kepada Musa katanya dengan cara yang berbeda. Plong weh tidinya aya solusi. Naon margina? Siti Khadijah tidak punya solusi, minimal dia punya ide. Betul kan? Caroge Bu, nuju gaduh samatan, jebret sekian. Ngobrol ka ibu. Ibu tak kudu nyebatkeun. Kenapa? Tidak perlu harus mengeluarkan sama. Nanti yuk kalarasan abdi gaduh rencangan yuk urang ka ditu loba duit anjeunna mah nang eueuh pangabutuh urang cobian ka ditu dicana ku bojona teh apa cenah ieu rencangan sok bade ngobrol naon ieu mah seueur artos mangga ka dieu tah eta istrina mah teh gaduh artos ngan gaduh rencangan seueur artos ka dieu tah kitu tah eta solusi ngaranna teh cenah itu abdi teh nuju terlilit gitu cenah kumaha ieu teh terus cenah kopos na batur leuwih ti kieu geus aya mah urang ngahulang we duaan tentu nama ngahulang we buka lari ya 2 jam setengah ngahulang mah aya solusi atunya. Awas Bu, solusi tidak harus dari kita, tapi diantara solusi adalah mungkin kita mengarahkan kepada ahli. Ibu bagian bidang konsultasi keluarga, mungkin ada orang yang punya data kita tapi bisa diarahkan kepada orang lain sebagai ahlinya. Ada kemungkinan, mungkin ada yang lebih pengalaman. Itulah yang disebut dengan komunikasi suami istri. Tos opat istri mah 5 we eta nya hiji paham, 2
Dua naon? Teleuman si batina. Nu katilu, perkuat dengan motivasi kalimat yang positif. Yang keempat, puji untuk keyakinan dirinya muncul. Dan yang kelima, cari solusi walaupun dari diri, bukan dari diri. Itu teh acan caroge bu, kaisi teh acan. Oke langkung pejet lalaki. Mohon, caroge melangkung pejet. Tangke hadirkeun sadayana caroge. Tah nya engke sok tampilkeun sa ahlina. Sakitu. Matak sakali deui lamun hoyong sukses begini, saya begini, saya begini. Tapi sok waktu lagi kudu ngobrol jeung di rumah tangga loba masalah. Sok sawaktu-waktu. Ulah hapeuneung ngobrol teh jeung nu sukses. Jeung nu loba masalah ge ngobrol kali-kali. Ngarah apa? Nah bet sukses rumah tangga. Dangukeun ti anjeunna buating jadi ilmu. Nya sakitu. Terakhir we ti simkuring. Komunikasi yang efektif itu adalah satu, santai. Yang kedua, diskusi. Yang ketiga, sagala we diobrol ke naon. So ke naon bu ngaler ngidur lah. Santai tapi ka urang. Ulah nepikeun ka. Ustad alhamdulillah pun lanceuk mah. Di subuh nepikeun ka Isya. Arah nyarios. Di bager pun lanceuk mah. Lain bager eta mah teu ngarekalongeun. Ya. Saya kira itu. Jadi ibu semuanya yang hadir, ini adalah sebagian stimulus yang sebetulnya belum sempurna, tetapi mudah-mudahan ini akan membuka pintu-pintu kebaikan bagi semuanya. Saya kira itu. Parantos bu. Tanya jawab. Nah gitu dua pertarusan. Ibu bilih anu teu gaduh masalah. Tah? Garaduhnya tuh entong ditaroskeun di garaduh. Saya kira cukup dulu ya. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Dan insya Allah semakin sukses PC Persistri juga otonom yang lainnya di Batu Nunggal dan sekitarnya terus membuka pikiran kita agar terus berkembang untuk memajukan jamiah kita semuanya. Berdakwahlah sesuai kemampuan dan skill masing-masing supaya nanti antara satu dengan yang lainnya saling menguatkan sebagai roda kekuatan di jamiah kita. Saya kira itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.